Beuki geulis wae urangnya. Ning sebenarnya mah yang antiung urang teh ngan erat ningali bukuna kieu keneh. Tuh nu teu pede. Yang buburu panjang gitu nih hayang satungir urang teh buuk teh. Udah halus ya kieu kitu. Jika penyanyi-penyanyi rock-rock. Pokoknya mah penyanyi rock we lah teh tinggal kieu buka teh Bob Nungging sakari. Ibu ngide. Tuluy ah bae penting mah banget da katutupan ku tiung. Sayang, aku gak bisa bobo. Wah batan sarewe teh kebluk wah mah. Naon di mana kebluk naon? Wah sarena. Aduh eta mah lagu hungkul we tuh nih. Tidak sesuai dengan kenyataan orang. Gua nih ya wah halus teh buukna. Wah ada antiung. Entong uang ya wah cia jalu. Geus kali si tiung. Ya tiung. Heeh. Wah teh atuh geus sayang. Nih atuh alus siga ah. Udah kita teu pede ah. Entong ya. Karena urang teh naon gitu. Terus mana dia atuh ah. Dek ngilu dangdan nya. Angar am. Dangdanan kuah. Piluan wae kolot. Pemain buka bedak sorangan mawa di ditu atuh. Oke, ieu lipena, panglipenankeun. Ieu wah, nu itu mah urah teuing ieu weh. Ngalus. Alus pisan. Benar. Iya, iya encan encan rapi. Sok, balem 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 atuh manyun wae mah teh. Guys. Kita ka ngaca. Cicing kewe geus hasilna ah. Abi mau bedak kena. Yo. Sok. Rek kuah bedak kana. Uwa ah. Ini kopi we. Uwa. Among hayang pangenanan ku uwa. Beureum. Cicing tong waka bentak. Beralus. Halus pisan, Gun. Cing rapi ah. Heeh, sok. Cicing, cicing tong waka bentak, heeh. Besi ieu besi luntur bedakna. Cing halus. Halus pisan maneh mah da geus geulis maneh teh nya. Cing. Mas. Bener halus. Halus. Nang ngaca sok. Eh, comelnya. Geulis. Ya, ya. Ini seksi biar mana eh. Halus ya? Halus bisa. Barang gawe dangdan wae. Tiung ah ya punya. Sok. Halus. Era oi. Sok-sok atuh dangdan teh nih lila pisan. Tadi sok-sok mecel deui. Ini kela tuh kedeung deui. Lah iya anak maneh ngaganggu wae. Kela kedeung. Comelnya anak emak. Comelnya mah. Comel. Oh tah kitu ngapoe teh. Jadi geulis awewe mah berseka kacirina. Eh cu kitu cu bener dangdanan unggal poe. Meh teh siga jalu teuing da kurang teh. Naon comel cenah. Goreng patut kitu. Sarwana indung jeung budak teh. Meni unggal poe mah beak atuh make up urang. Ieu mah keur hayang we urang bari urang hayang ngadangdanan deui. Maneh ni hitungan. Kayak digantian ku urang. Pira sabaraha atuh. Weuweuh teuing mah tuh ku itu ku mehong hawu urang ge osok. Halis mah osok we ku mehong hawu urang ge. Lain hitungan, ieu da marahan urang mah. Banyak sih sanggup ndek make mehong hawu mah. Yang baik itu budak mah di mehongan ku mehong hawu. Heuh ari aya eta mah nya eta we heula, kemun beak pake itu. Moal naon? Nih, sangeunahna wae. Ah, urang eta mah teh ngumpul-ngumpul duit. Eh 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 eh. Nah eueuh deui eta barangkal tong ku bantal ai maneh. Pan ame gede atuh, meni ame alus katingalina. Pek bisa mah. Pek, pek bebeskeun tuh dah hese. Ini hese ning. Atuh gun tulungan gun iya. Pangubeskeun. Ih. Wah, oh sama kok. Teh atuh. Tadi tarik pisan atuh nikuatin kan nyuntut ke hanap. Nih hese. Ada wana. Nah tuh pelaku bantal cek urang ge kulamak atuh ni itu loba balamak. Udah tadi nama yang katingali alus. Buru dia mana bantal? Cing moal heula untuk bantal ah. Tapi ulin teh batur si Yuni diajak eueuh teh. Nanya euy. Amit amit euy. Beuh, mantap. Maneh iraha ka dieu? Dieu. Lah teu nyaho urang. Maneh keur naon? Ieu keur ngagere ceuli. Hah naon? Ngeunaheun. Nah, sorangan mana si Mian? Teuing da eueuh si Mian tadi diajak teh. Urang sorangan we. Hah? Ngarit. Teuing da eueuh. Eh, biasana maneh ngarit. Heeh. Nah, teu ngarit. Itu ah hoream. Heeh. Beda jemput mah loba keneh. Emang eta kunaon? Ku muncul. Urang ngadu yuk. Ngadu. Sok. Sok. Ya. Sok. Ane mana nu kieu, nu kieu. Mana? Tah. Oh iya nu gede ah. Iya ya gede pisan tah. Bayar. Ini jadi ah kayak ini eleh. Sok ah. Kena jadi. Sok. Ayo, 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 ayo. Ah, Deui ah. Ini si jago ieu mah. Kudu atuh nu lah. Sok. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ah, ancan euy, menang. Eh, dugut. Nih ngalari pangerakeun tuh di ditu buru. Anu gede pisan. Neuh. Nah, buru. Nih iya gagangan jadi hese. Sama kabotak. Ah, ayo. Nah, terus euy. Ah, kabotak. Nih mun iya dikenyang ieu mah jadi we buntu. Euy. Euy, Sok buru deui. Tinggal atuh. Iya, Pak. Nuhun, Pak. Sok buru deui atuh. Eta mana aya runta. Nih, tah iya aya tah. Nih eta mah leutik moal alus. Iya, mah geus iya. La ilaha illallah. Ieu. Eh. Sadar ieu. Ih mana naon rek make ieu koper? Eh, lain koper nu diasupkeun ieu jarwanana. Keluar teh. Sok, ka dieu. Wis kade sing apik alutna ah. Sok buru. Wah. Gimana? Panjang. Teh. Deui, deui. Eta kan kada apik kan hiji deui, can gede. Eta ge teu bebes geuning ah. Lah ya eta hiji deui kun dulu kun. Buka dua. Teh. Oh, Oh iya atuh mah butut. ieu teh properti jang syuting engke. Bae atuh kayak ditu deui ku urang. Eh mana lain geulis siga tumor. Moal kagak geulis geura. Wah, ini gede-gede. Oh kitu-kitu atuh nyeri. Eh, teh beunang diomong sih mah. Karena geulis lain. Eta nanti aya di jero keneh. Enggak, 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 enggak. Ayo, gas. Tuh, nya alus. Astagfirullah. Cia cumi-cumi. Eh, cumi-cumi we gurita. Dah Gede tingali. hulu mah. Heueuh eh. Mana pantas kitu dah. Alus. Eh, pantas Tuh, alus. nya cuk alus. Enggak salah deui tah kali tuh tenan. Nah, jadi Enggak, urang enggak. we kumaha atuh ah. Ini bari ngalewat Iya, ka bener itu, kan? ya urang samberes. Wah, teu berat eta sirah. Kiki ge ah. Sakieu mah eueuh nanaonan atuh biasa lagi dengan cukil kurang diasupkeun. Sop teh. Aduh, loba jagong geuning si kami. Urang mah tagih geura. Geus lila euy, teu kapanggih wae. Bicara menta deungitna urang mah tagih geura. Tuh, bener ieu mah euy. Darah cair ieu mah euy. Teu sia-sia kalebak teh. Aya kitu. Meh. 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 Bayar hutang. Meh. Bayar hutang. Eh, tahun baru teh ya geuning meh. Meh, Suka. Meh. Meh. Kira-kira. Si Kemeh. Ceneng. Buka, buka bener rusak panto. Aing can. Heuh, naon atuh ngomong naon atuh. Nu ah nu anggota apa naon namanya nu minjem oge. Mah masalah. Teu aya. Eh, iya lo Sugan, sana nyebut teu aya teh. Meh. Oh, sia ngawadua. Keluar, keluar, meh. Rasanya bisa. Kira tuh beuceung ngadoang heula. Nah, aing mana jeung ngadoang heula. Eh. Puas. Sia teh meh. Nu mana kesopan ketemu teh. Ih, karunya aing maneh naon? Ngusuruk. Wah, sekeneng sia. Gedor pada itu. Panto urang karunya aing maneh. Nya ka panto bayar hutang. Kan aing era ku batur tarik-tarik teuing. Aing maneh naon? Jeung ngabakem sagala tarik teuing era ku batur. Ngomongkeun hutang. Aing nganjuk na teh era. Bakal dibayar bakal. Iraha atuh sok diuk kumaha diuk ah. Diuk diuk. Aduh, aduh, teu sopan pisan aing maneh ketemu ieu teh. Urang mah sia mun maneh ketemu di. Sok ngerakeun. Ku batur. Meh, maneh nih bisa henteu nih biasa wae nih. Eh, bungana atuh nih gogorowokan. Maneh oge ieu ce datang ka tonggoh oge ku urang teh disambut. Mun urang mah nih digeuweung-geuweung. Bada kalepasan atuh nih hampura. Bungana atuh tarik-tarik teuing era. Untung si Kenok sare. Da bungana atuh nih lila mayar hutang teh. Hutang mana atuh keraanan. Eh, nya biasa. Nu nginjem masuk api-api poho. Cuk, ingat mana hutang naon? Itu anu eta teh, nu tahun baru teh. Tahun baru. Heeh, tahun baru teh. Tah, ingetan geningan si Ucuk. Ini masuk api-api, eh mau mayar. Tahun 2000 anu nyegat si Jubed. Nyanyi teh heueuh. Heeh. Sok ke dia mana ya? Ono eta. Nya, atuh nu mana Kera atuh keraanan ulah kanempan. Nah, ya. Basana teh janjina teh ya ngan saminggu. Nah, ayeuna Can atuh saminggu, geus rarasana mah Januari, kali poe. Februari. Naon? Sok ngabobodo wae sia. Saminggu kan enak can saminggu teh enak teh. 3 bulan ieu. Can saminggu pikun ngorakeun geus pikun. Penyakit eta mah urang mah boga penyakit pikun. Ay, boga hutang we ai poho teh. Penyakit pikun. Ini sabaraha atuh sih nih teu loba sana teh. Naon teu loba? 100. 100 ieu can bungana ngagedean kumaha geus 3 bulan. Nya beuki gede we meureun. Wis bunga meureunna. Eta bunga, bunga duit leuwih. Teu ngalarti atuh urang mah da irahaeun nganyuk. Aya bungaan kitu. Heuh bunga teh duit leuwih eta teh. Kodol mun cek kolot mah, taina, taian, duit taian ieu teh. Emang sabaraha bungana kitu ce? Hitungkeun we atuh, Cu. Oh, sabaraha? Basa ayeuna teh tahun baru, ayeuna teh geus 3 bulannya. Berarti jadi 600.000. Nah aing ngalobaan kitu. Emang sabaraha? Nganyukna oge. Emang sabaraha bungana sabulan? 200.000. Gusti Agung. Duhung urang mah nganyukna ge. Tuh kecil teh gerak Tong kaduhung da geus diopi yeuh. Jeung si Jubed we mayarna meureun teu ke urang hungkul. Teh hayang nyaho. Baik kan ece oge ngopi jagongna. Eta mah lain sih goh. Kurangan kuduna mah. Bae sok atuh lah kurangan 500 perak. Ceu ni kabina-bina ceu. Jadi teh anger 600. Ceu sadar ceu nu kitu teh dosa. Nya da lain teh apal. Tuh boga imah kitu teh ladang kitu atuh alhamdulillah geuningan bisa kabeuli imah, bisa kajian imah. Cuk cuk imah haram. Imah haram meureun kitu Ya suka teh urang hungkul anu berbuat haram teh. Nya atuh mah deui da ladang usaha abi. Atuh nih tong sakitu atuh ang. Heeh nih da eueuh duit nih sakitu teh. Can aya Gede sakitu ieu mah. nih. Nih. Iraha atuh ayana ah mending geus lila pisan nih. Abi butuh itu jang meuli semen atuh ah. Ulur ngabangun deui ucu. Atuh ngaranna ge orang kaya. Kaya cenah. Kaya naon kaya ieu kaya monyet. Mana ngomong teh nih kesopan. Heeh mah. Oge goreng patut tak embung disaruakeun jeung monyet. Ulah ngagoreng ieu bisa digedean deui bungana. Heuh atuh henteu. Pintar geuning. Cuk, Atuh boro-boro urang boga duit mana? Tuh ceung kade ce. Aya eta geuning aya koper eulah. Bu aya duitan. Lain teh mah koper urut ieu. Geuning ieu koperna, aduh ieu mah. Urut ka Taiwan baheula teu jadi. Ah, lain ieu Emang mah lain Arab ke Korea. Saudi. Ah, Oh, Korea. sok ngawadul. Teu jadi baheula bieu urut ta urut bebenul si Iya eta tuh. teh. Kita bareng Cik ah urang. urang tempo ah. Atuh lain. Agung. Abi cu. Nya lamun bubututan ieu mah ulah ditempo teh. Cuk, Berarti aya duitan. Abi cuk. Duit di mana mun buka duit sakoper imah dek meuli. Kayak engke bakal dibayar Dek nyieun imah, imah lain duit lain. tingkat. Heueuh atuh dek nyieun imah bayar heula pira ge 600.000 teh kabayar. Cek ni pira teh cek ece, cek abi mah nih. Urang mah hayang duit 100 perak oke hese. Teu percaya. Teh kowe Pek. teang. Uluh. Uluh. Eta mah ece di bejaan teh. Properti jang syuting KKB. Nih. Oh, Urang ngiluan atuh. Jang syuting mah. Kan geus beunghar ece mah. Nih bae atuh itu jang nyieun ieu na ih nih parako. Kok Uyung nanaonan jeung si Keros. Iya keur ngaduk muncung. Rek ngiluan. Eta geuning dedeketan. Eh, Enggak Bin, ini mah cuman berteman. tapi geuning bieu ka si Ros kieu, pamali tong bobogohan ka ituan. Budak keneh. Ieu mah keur Namanya ngaduk eta muncung. duduaan. Itu we. Ah, eta mah bohong, apa? We, tante. Mana eta nanaonan? Yang bisa. Cukup. Aku tidak butuh penjelasanmu. Kau jahat, Uyung. Ipin. Nih lebay si Ibin. Terus ya. Mau we mana lebay. Dewe. Ini jeung awewe. Dewe kang mah. Dewe, dewe. Uyung eta moal baut ka abis ini. Udah tuh, urang susul yuk, ayo Yuk, si baut ka abi yuk. Ayo. Pajang nyen para kok kekinian atuh. Enggak tahu awat-awat awat duit hitam nih. Ih meni nah atuh jang naon anu kieu meni. Engke si Neti apaleun atuh Nya di titah saha properti atuh, KKB. Cuk, ambil teh, Cuk. Jang naon atuh nih boga Engke, koper engke. kieu eueuh duitan. Cuk, cuk. Tong teh, Cuk, era. Lu udah bisa kenal ku si eta bisa nyari ke. Ke, geus boga duit dibayar. Iraha atuh ah nih. Kayak geus cair. Janji bahasa ayeuna geuningan rek nyieun hihid mana eueuh. Heeh, poho, kapopohokeun. Tuh. Da sibuk Sila hihid syuting. wae ge poho komo duit. Syuting, oge. Iraha atuh ieu bayar nih. Naon teuing urang mah teu ngiluan ah terus kemeh we tuh. Meh tuh, cek si Ucu ge. Ke anak tuh ce, kayak cair kayak katongokeun ku si Ucu setorkeun. Dan can can di kilo, can lagi can beres. Kucu itu hararese titah mah cel teh. Dan dangdan geningan. Kudu nama haget keneh ti isuk keneh teh ti subuh mecel. Urang mah da capek atuh nya ka kebona. Tundal bapisan atuh hoream. Ceu Ici sang kadi wae geuningan jeung ara teu baharuduk urang tinggal pelor hungkul cokor bolong celanana kurangnya bo ieu ara teu tinggal beungeut urang tuh marentis. Heuh meh, maneh loba jagung geuning. Lain urang atuh nengah urang mah nu Kang Udin, nengah jeung Kang Udin nya cuy nya. Teuing apa? Oh. Jeung Kang Udin. Urang boga kebon ti mana atuh nengah da. Bae ada tah yang nyaho rek nengah rek naon penting mah bayar Nya atuh utang. sing aya ngartina we. Ieu kurang ngerti kumaha. 3 bulan. Kalau di dinya mah beuki atoh. Teu dibayar 3 bulan teh, bungana beuki gede heuh. Nya. Oh, Beuki beuki bulan teh beuki bulan teh beuki Eta gede. urang teh ayeuna teh butuh matak wayahna atuh. Cuk, urang teh Atau mah ngabeungharkeun atoh si ieu. emangnya. Heeh, ngabeungharkeun. Atuh meuni rek mah eueuh atuh meuni. Dek dituntut moal atuh tuntut atuh da diantep we mah angger ngagedean. Kalau dituntut anak orang mah Kalem atuh ah, engke mah urang bayar cu. Nah, maneh malah nyentak. Engke geus cair bakal dibayar. Awas ya lamun henteu. Bakal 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 cu, berapa kilo cu? Kan eta tararik teh terus kenok ngadengieun kayak bijak Tuh, sama batur. Niku heuh. Tuh kecil nih cengar dikit antarkeun ku urang ka Awas ya lamun henteu. Cu gerak kilo. Bereskeun cu. Kilo atuh. Kecilna. Kalem bakal bakal dibayar. Awas lamun henteu. Bakal. Kalem. Jik balik we. Arek arek balik. Moal cai heula. Hayang atuh ieu meuni. Urang teh geus amok-amok. Can naheur si Ucu ge balik we. Si maneh ning pedit percai. Heuh engke dibere. Diantarkeun Naon? ka itu cai. Eh, yang duit bae lah. Heuh, Jadi jeung duit sekalian. 800 sok. Gusti nu agung la ilaha illallah beuki gede. Bae kalem cu. Wanian, Wanian, wanian cu. Nih, pedit percai. Palingan beuki sangsara we sia. Ah, balik. Ju, tadi atuh. Awas ya mun teu Tadi, ngabayar. tadi bakal kalem. Tong nganyuk deui. Moal. Arek ka Haji Wahyu urang mah. Awas ya. Moal Hak kalem. sia. Awas mun Moal kali-kali deui moal. Geus kaneng nu pasea. Hayang nganyukkeun deui ka si Heuh geus balik ceneng. Ke, bakal pokokna mah. Geus. Enak batur cenok geus tidak kadeng. Urang mah jempekeun we da mau mayar. Enggak jampekeun ka teu dibayar deui mun nginjem. Moal urang mah mayar. Ka teu dibayar deui sia mun. Moal mayar sagala. Batal. Jualan jagongna meh. Eh, Hayang. sopan. Cenah cu. Itu balik. Au, awas ya. Nyeri nih nyeri. Wanian pisan eta. Cek keneng. Kieu. Kemeh. Kene kana bujur lawanianan sih. Eh,